Wilujeng tepang dan selamat berjumpa kembali di channel kami, Budak Bangor Present. Dukung kami dengan cara like, komen, share, dan yang pastinya subrek. Jangan lupa bahagia dan tong hilap seserian. Selamat menyaksikan Rung ah barudak. Hei, Naon? Aing maneh kunaon ngalamun wae tadi dulu-dulu teh ku aing. Ah, ieu we aing ngalamun mikiran hirup lah, pausahan hese hujan wae. Naon urusan aja hujan. Tapi naon atuh tong mikiran kita tah beungeut geus tutung kitu nu bati mikir teh nu bati mikir. Naon atuh Mang Udin kunaon? Ah, Kunaon? Hayang kawin teh aing teh hayang kawin. Hah? Hayang kawin teh. Bisa? Ya bisa atuh, cek saya teu bisa nah sih. Neangan awewe jaman kiwari mah hese. Hese nu model kumaha? Nih, sekarang itu banyak cewek memandang harta. Wah. Teu kitu, Banyak cewek memandang tahta. Teu kitu. Teu kitu. Banyak cewek memandang itu siapa. Teu kitu. Tah. Yeuh, dewek, dewek. Cewek mana oh? Oh, nya eta awewe na, eta teh hese teh awewe na, Mang Udin, awewe na nu hese teh. Hese kumaha sih? Heuh, nya eta loba awewe anu ah kumaha. Loba na manang duit eta mah awewe teh. Duit. Sama ada nanang duit teh. Yeuh, Mang Odin sih percaya awewe emang. Loba teh nu awewe ngurilingan ka dieu. Ngan hanjakal. Kumaha tah? Oh, nu daek. Eh, aing teh. Sugan aing teh heueuh aya teh bogoheun ka sia henteu nya. Heueuh teh aing. Ah, buah edan. Eta. Ai maneh atuh hayang nu kumaha awewe teh hayang kumaha bager. Pokona mah teh awewe aing teh hayang. Cek bahasa kolot mah dan dindun. Kumaha tah dan Ulah dat ditut. Dan anu hade dandan, dun anu hade dunyana teh. Oh, jadi hayang awewe teh anu beunghar. Lain. Naon tah? Hade dunyana teh, dunia lahir jeung batin teh. Kitunya? Heeh. Oh, beunghar hate disebutna. Beunghar hate? Heuh, tah eta. Aya. Tuh. Eta. Ai sia oring. Pan hese cek sia oge ah, tayo we. Ai sugan teh aya nu kitu teh. Beunghar beunghar hate Eta teh. pan cek sia ge hese tadi neangan awe model kitu teh mah pan aing hayang neangan ka mana sugan aya solusi. Eh, aya. Nah, naon teh? Revolusi. Eh, revolusi. Naon? Solusi. Revolusi. Revolusi. Solusi. So, So, lu, lu, si, tah eta geus bisa. Revolusi. Ih. Ih. Naon atuh bi teh? Tah, tah. So, So, lu, lu, si, si, solusi. Revolusi. Mas, ya oh, sugan kalah. Di polisi deui. Ih, diri aing mah. Hei, Kumaha tuh? So, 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 lu, lu, si, si. Solusi. Dengarkeun deui sakali awas Kumaha? Ya lamun teh degungkeun. Heuh, kumaha tah? So, So, lu. Kalah seuri, kalah seuri. Sok, So, so, lu, lu, si, si, polusi. Revolusi. Astagfirullahaladzim. Nah, sia. Ih, ah. Anjing teh. Ya, anjing, revolusi mah zaman perang, aya na oge zaman perang. Lain revolusi, oh teh lain, maksudnya lain, lain. Naon atuh sia teh? So. Goblok. Aing anjing. Aduh. Aduh, Aduh. Sakali deui sia awas. Dengan awas. So, So. Geus geus ya. Kok ada ketandahan kok. Aing jadi heurin. Balik wae di. Tong dengekeun sakali deui sedih. Atau sia nu dia kok tong itu. Enggak aing jauh deh. Oh, kumaha tah? So, So, lu, lu, si, si. Polisi. Anjing hareudang aing. Aduh. Ribu, ribu nyisakan ribu. Hareudang aing. Revolusi anjing. Polusi. Aduh, hei Ipit. Aing hayang kawin ka beungeut kumaha solusina? Kumaha? Ke solusina kumaha eta teh kumaha? Ayo. Tinggalin lah aing. Naon, bisa naon? Sanes mah kelihatan aduh. Makin kepusitan. Ipit. Ini Pit. Dia tuh. Tampel. Kunaon ieu teh oding? Ieu teh. Yang ceurik aing teh kasihan lah. Hah? Yang ceurik aing. Ayo, salah dengan boloho sini. Naon ieu teh tak kadenge aing mah. Dengarkan, dengarkan. Mata. Aing teh ngentas solusi ka maneh teh kumaha carana yang benerkeun awe model kitu. Salah akses ya. Salah akses dia. Aing wah ieu teh. Aduh. Aduh dah euy. Cuan sama kudu pasti pasti gitu. Iya, sama aing. Amit amit. Naon ieu teh naon? Solusi, solusi, kumaha solusi? Hah? Naon ieu teh? Sok, sok, sok. Ampun, Naon? So, So, lu, lu, si, si, polisi. Revolusi. Astagfirullah, polisi. Solusi. Revolusi mah zaman perang, oding zaman perang. Revolusi mah teh yang na yang revolusi. Hayang kawin aing. Hah? Hayang kawin. Naon? Aduh. Ini siapa? Coba dua, kedua. Jauh aing. Lain lagi. Oh, aduh. Sok deui ah. Ya gitu sih. Giginya duit lagi. Copot ku aing beli kena urut. Nah, teu boga aing. Ya aing na YouTube aja. Aing teu boga duit teh. Naon bete revolusi? Itu yang tutut. Tutut, Lan, tutut nyaho tuh. Enggak aing mah ya. Solusi-solusi kalau ka polisi di polisi deui teh kumaha ieu teh. Aduh. Kan apaan maneh? Lain. Naon? Ini nyangit beuteung. Modal kayak itu aing. Jadi hayang kawin maneh teh nyaho. Heeh, aing teh hayang kawin gitu lah. Aya awewe na teh. Ni eta loba awewe mah ngan. Eueuh ah sia mah atuh Kumaha tuh solusi bener. Hah? Astagfirullah deui teh. Hayang tutut aing teh. Aing eta ku sia naon gagaro wae. Wah, teu atuh gagaro ge Naon? Mikiran maneh aing ku budeg-budeg teuing. Kunaon mah aing mah pikiran sia mah ongkoh sia nu hayang kawin aing mikiran ka aing. Wah edan. Ku bawa teuing aing teh hayang solusi di mana teh solusi, solusi. Heeh, revolusi mah zaman perang, di baheula lagi zaman perang, revolusi mah. Aing maneh. Teu boga duit deui dia. Naon atuh sia teh adi? Solusi, solusi, naon teh solusi? Oh, solusi. Ngomong tadi solusi gitu. Tah, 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 eta gini eta maneh eta eta. Ai sia tadi ngomong solusi tah, gitu. Polisi tah, eta Lain polisi. Revolusi. Heuh, polisi eta tah hayang Atuh mun teh tadi mun ku aing bejaan mun hayang solusi Sia, gitu. atuh, Revolusi, revolusi, solusi gitu. Sia, aku bawa-bawa teh. Ini kata tengah-tengah aing ngomong solusi, solusi. Tah, lamun solusi ku aing bejaan. Kumaha tah? Awewe mah gampang sia aing ge kieu oding sia teh. Hayang awewe nyambeurkeun. Sia nyokot ti kotok. Toelkeun kana bajuna diudag sia oding. Aku aing disangka nu burung kitu mah. Aku kumahaan aing banget diburung kitu mah. Meja anu teu bener teh. Kero cenah. Eh, kamarana jelema teh eueuh di. Eueuh jelema di dieu mah keur sararepi keur etaeun, keur aing teh usum nyepi. Hujan wae jadi aing Nah sia bingung lah jadi teu bingung. Teu bingung naon aing teh bingung. Bingung teh tadi oge. Ah, wah edan sia mah oding. Geus tuh ku eta aing edan ku hayang kawin. Hayang kawin mah gampang. Ding. Heuh kumaha tuh gampang-gampang. Lain kebenaran gitu aya awewe geulis sia. Gitu Sana anjing asli boga budak hiji asli aya. Geulis ya. Awas lu. Aya bener. Oke. Ke si Saripit tanyahoan mah. Si Saripit bener. Bener asli. Heeh. Ke tayakeun ka si Saripit. Saha ngaranna teh? Ngaranna teh Odah anjing. Budak Pak RT, budak Pak RT. RT mana? Aing teh. Ah, pokoknya sia teh nyaho budak Pak RT. Henteu aing teh nyaho. Si Saripit nyahoan mah. Tayakeun ka si Saripit. Budak Pak RT ngaranna Odah tah hayang dikawin. Da perasaan aing RT boga budak Odah lain. Nah, Saritem. Heuh, Odah. Saritem. Odah sih mah. Odah aing teh apa? Saritem. Teh. Odah katanya nanti asli mah. Astagfirullah. Saritem nyaho kata mah. Si goblok. Odah, Odah. Odah mah tuh orang ditu tuh. Orang mana? Oh, orang Palasari ditu. Eta mah si Mimin. Astaga si Mimin cenah. Si Mimin mah deket Palura euy. Eh, deket Palura mah tapi itoh atuh itoh si teh. Heuh, Odah. Masih itu. Geulis ya, buukna panjang. Wah, bener. Eh, benar. Si Ipit mah ka dieu. Aya. Si Ipit ka dieu. Tah. Hah? Si Ipit arek ka dieu moal. Iya, sanuan parasea we lah. Aya ka dieu engke nyahoan si Saripit, nyahoan. Parasea. Emang ka mana maneh? Iya, kena gaji. Oh, nya mangga. Ada parasea wae. Nya pusing lah, ieu paten ye. Heuh, kumaha tah? Kira-kirana daek moal. Itu na daek moal. Heeh, daekeun nya teh hayang dikawin, eta hayang hayang kawin eta ge saruana. Bener ieu. Bener aing mah. Ke katakeun ka si Saripit nya, tingkah mah si Saripit teh eueuh goblok deh ka mana jelema teh ya euy. Hah? Kawin hayang aing teh kawin mah hayang. Hayang kawin mah itu. Hah? Can boga duit aing teh. Polisi. Astaga. Polisi, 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 polisi. Hayang boga duit. Tah, gini kata siang ngadeng ari lalaunan mah goblok edan sia. Ayo ayo kudu laun ini. Laun. Tarik teuing. Lamun tarik aing tara kadenge kudu laun. Ieu agak aing kepikiran. Gitu dah. Bisnis naon tadi? Tong mikiran jelema lah. Kumaha ieu solusina ieu? Pas tadi gitu gitu. Buru atuh. Hah? Pan itu geus. Kumaha atuh itu? Kumaha tah? Teu kolot. Lah kumaha tah? Aing nyata polusi polusi gitu nya. Nyata solusi gitu mah di hutan. Solusi? Heueuh tah eta. Ha, ieu aya maca aing ge odi. Kumaha tah? Isukan maneh ka itu. Naon? Ku aing dianteur. Heuh, awak kawin. Heueuh eta. Ku aing isukan dianteur ka itu. Ka budak Pak RT si Odah, si Odah. Di si Odah deui aing. Mau si Odah si Mimin atuh. Lain ku masalah kitu. Naon tah? Aing kasanyaho dewe. Budak Pak RT mah saritem. Asli aing. Bodas aing mah teh hitam sih teh. Eh, saritem kan saritem. Bodas. Ih, saritem. Bodas. Hah? Saritem teh. Saritem. Ah, eta teh eta eta kehet eta saritem. Oh. Odah nama ngaran teh. Saritem teh baheula kalau di kampung deh nama ka kota diganti lagi Odah sih teh. Emang iraha diganti? Eh, teh nyahoan maneh? Geus lila teh teh diganti eta mah. Wudu. Ka urang wuduk na ge bubur bodas, bubur hideung. Wah, bener ieu. Aing teh taon. Kasih Asli mah lelucon ah sih mah. Bener aing mah. Eh, kayak coba kamu ya kayak ka mana si Saripit teh eueuh nya budak teh. Atuh iraha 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 iraha. Iraha. Manehna mah santen eta teh. Di mana? Tah, ke poe Jumaah balik si Odah teh. Bener. Bener. Ih, di mana santrena aing nyaho? Hah? Di mana mah santrena? Di Rancakole. Nyaho teh Rancakole. Heuh. Perasaan ini, oh perasaan tadi jalan Rancakole mah. Ah, sia mah teh nyahoan. Di daerah Bandung Rancakole. Wah, atuh udah jauh dirinya mah dikira aku mah balik. Apaan sok ka dieu sok ulin. Pan aya dulurna di ditu. Di mana? Di ditu dulurna si Titin. Di si Titin di sia mah di. Si Titin orang mana di? Si Titin nyaho teh si Titin. Heuh, teu apa? Budak Mang Uned. Budak Mang Uned. Eta mah wadewek atuh. Heuh nya. Heuh. Atuh kabeneran aing gua maneh mah deukeut meureunnan cenah. Wah. Oh, asli eta mah aing. Asli? Heuh. Heuh, tah. Gampang we ya. Ah, gampang kita mun kawin teh mah make duit. Aing bingung aing teh. Eta aing teh dijodohkeun teh si Oda jeung si si Oda atuh Oda. Oda. Bener. Bener. Geulis. Buukna Aya. Bener. Menos, bujurna demplon. Percaya. Pokokna mah Abu Hai. Wah, percaya. Eh, percaya, percaya. Kayak tanya tuh, teu percaya ke Saripit. Can percaya. Saripit can ka dieu. Can can Ya. percaya. Sameme aing ningali. Heuh, ngecek ku aing ke diantar isukan. Ya, isukan. Isukan tah. Jam baraha? Tapi aing aya syarat ieu euy. Tuh, nya sia mah. Lain teu boga kur ududeun aing Salah nya. Lain aing dibere kok kur ududeun mah urang. Cek tadi ge aing kumaha ngobrol. Naon tah? Aing hayang kawin mah. Heuh? Can boga. Ah, goblok sugan. Heuh, nya eta. Ah, atuh parah gitu mah.